Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat nu dimanapun berada, selamat malam, salam interaksi, salam akal sehat, salam sadayana kanggo sobat-sobat nu aya di manapun berada. Ieu abi ayeuna posisi nuju aya di bumi rerencangan, uih damel tadina teh aya undangan ka dieu teh pangintennya. Kumaha deui ku abi teh tiasa ditolak mangintennya, janten we abi ka dieu nya. Nuju ayeuna teh nuju ieu ninyuh mie panginten. Da abi mah masih wareg keneh sobat-sobat, sobat pro nu di manapun berada nya. Kasadayana ieu akun abi nu ayeuna teh nembe kabuka 00 nembe 00 dolar nya, can meningkat kitu nya. Namanya ge pemula, konten pemula kanggo baraya-baraya nyungkeun supportna, nyungkeun dukunganna, nyungkeun sagalana pangintennya supados ieu akun nu di-upload ku abi tiasa kitunya mendapatkannya hal nu teh tidak terduga pangintennya kanggo sobat-sobat. Nah, abi ayeuna di dieu teh nuju kieu we, nuju ngobrol, ngobrol santuy, ngobrol akal sehat pangintennya sobat-sobat. Nya abi oge ngadukung kanggo akun-akun nu pamula anu sami jeung abi kieu nya. Panginten nu dimanapun berada saling dukung, saling support, salam interaksi pangintennya. Paling teh abi mah sakitu wae panginten sobat-sobat, mau seueur-seueur nyarios bila aya kata-kata nu tidak berkenan nyungkeun dihapunten pangintennya sobat-sobat nya. Teh abi sakitu panginten sobat-sobat. Mudah-mudahan nu dimanapun berada sehat selalu, dijaga kondisina, dijaga kesehatanna, dijaga segalana nya panginten sobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Bye.